khususnya oke okay, nikmat kesehatan alhamdulillah. Enjing anu cerah ieu urang biasa kempel ngariung dina acara penjemputan di bumi naguru urang sadayana, mudah-mudahan kempel na urang dipikir ya dina rahmat sarwibo Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam Allah mugi dilimpah curahkeun ka junjungan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulawargina, kasahabatna, tekatakan kasadaya umatna. Hadirin rahimakumullah, di dia abdi katugasan tanggung pembawa acara. Tahiji nyata anu badir pedan nyata pembukaan. Anu kedua kadal paksa di tatamu di Kuala Kidul. Di orang kesarangan abdi ke acara ieu melayan awasan Fatihah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Talabatu wa illahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nasta'inu billahi shirotol ladzina an'amta 'alaihim wa laa'udzu bihim min syarri ma kawi aya nu di maksad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa hada ibadul mu'minin wa asyhadu anna Muhammadan wa rasulullah nabiyya ba'da. Allahumma qasalli wa sallim ala sulukada tamirisan ya qawf qawli ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim la ilaha illallah lana allallah la hawla wa la quwata illa billahil alil adim asyhadu an la ilaha illallah. Anu kunjungan, anu sami, anu kunjungan berpikir kehormat baik tentang gena, anu mana mugi Allah Subhanahu wa ta'ala mengkeras masyarakat kemuliaan. Anu sami, mugi Allah Subhanahu wa ta'ala mengulia kita orang sadayana. Anu mana tadi tabu genep disimpurin kalonggongan. Anu jenengan tuban na'im. Anu mana tabu dalapan masya Allah. Anu satras ngadai pulau warga itu di situ saurna dihaturna lalu terakhir panjatan disimpuring sarumani dia kaiji nyata nuhun ke kaputan anu sarumani ngadai biasa di tanda ke desa Kaliare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa pengasuh Abu Habib Abdullah bin Habib Basri bin Habib Muhammad bin Abu Turah bin Al-Bar. Hormati penjemput calon pengantin pamaget di pihak calon pengantin istri sahabat nasada umat katuru di taura nasada yang sama hadir di majelis para hadirin majelis tuslah calon Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
jangan kalau sok cari kaset. Hadirin rahimahku hormat dan singkuri sumurupna sang jiwangkara nodorotus tembus natrat kasaam anggalma pasti diwita bahagia temen mulia temen kumuhan tosan mula buah mundut kasalina sejak imar kenme jumping atra ngalut ngalabring derur payung terbuka kuhun heh mangle bergerak papan Oh
sasangan saksenan jalaran dina resan ieu acara dipayunkeun acara akad nikah na sim kuring maparin waktos sacekapna ka bapa anu dina waktos ieu